perlu jasa ya. Sepi ngojek bertahun-tahun dong ki pemajikan teu mau duit main cerekanan ya. Aku ini lali ya, omahe Kotio ini ngendi ya? Oh, ada tukang ojek nih. Akan sih. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Sampean tahu rumahnya Koh Tio? Siapa? Koh Tio. Umahe Koh Tio ning ngendi ya? Yang jual kendi nggak ada di sini. Welah dalah. Dudu jualan kendi, umahe Koh Tio ning ngendi? Ya Allah. Umahe. Iya, umah. Bahasa Indonesia coba. Rumahnya Koh Tio ning ngendi? Di mana? Oh, iya, Di mana? Iya, iya, iya. Tahu, tahu, saya tahu. Di mana, Pak? Tahu, saya tahu. Bisa nganterin saya sekarang? Bisa dong. Tapi jauh. Jauh ya? Iya, jauh. Ongkosnya kira-kira berapa? Ongkosnya itu tar saya kalkulasin dulu ya. Sekitaran 70.000. Welah dalah mahal tenan toh, Mas. Jauh. Kurangi dikit lah, Mas. 60.000. Duitnya tinggal segini, Mas, tinggal semene. Wis apa-apa lah. Berapa kilo sih? Jauh, jauh Hah? Banget. Gak bisa gojap lah, ya orang gak apa-apa lah. Ah. Hah? Ah. Bisa aja, Mas ya. Ah, ikut. Ayolah. Jadi berarti ini Jadi ntar. Berangkat. Kalau bukan orang jauh, Mas, saya nggak mau. Oh. Matur suwun, Mas ya. Iya, iya, nggak apa-apa. Nggih. Naik ya. Turun dulu. Turun. Belum, Mas. Iki motor apa arane, Mas? Jupiter. Jupiter. Yo yo yo, Mas. Bisa wae yo. Mas, Mas, kuncinya wis durung? Udah, udah. Oh, udah. Berangkat. Welah, jalan iso to, Mas. Bisa. Naik kok ya. Ayo, Nggih. berangkat. Wah, Allahu Akbar, Mas, Mas. Hati-hati. Weh, Allahu Akbar, Mas. Lah kok berhenti sih, Mas? Udah sampai. Hah? Udah sampai. Sih bener, Mas. Loh, kok deket loh, Mas? Tadi ongkosnya gocap loh, Mas. Ya Allah, lah kalau gini aku jalan aja toh, Mas, Mas. Sial kok urip kok, ya Allah, dalah. Makanya kalau nanya jangan sama tukang ojek. Aduh, aduh, ya Allah. Kalau tahu gini ya, mending jalan kaki toh, Mas. Bloonnya dirimu ya. Gak neng jawir lah. Welah dalah, ini toh omahe Koh Tio. Aduh, tukang ojek bloon tuh ya Allah, aku ditipu sama tukang ojek. Assalamualaikum. Halo, ada orang gak ya? Koh, assalamualaikum. Siapa oh? Panggil-panggil saya malam-malam begini oh. Tak tahu waktu mah. Ah, Ada orang gak? Waalaikumsalam oh. Siapa orang sana oh, luar? Oh, sini masuk-masuk, siapa saya tak tahu ah. Lu orang siapa? Sini masuk ah, masuk, duduk sini. Siapa tadi? Aku Paijo, Paijo. Koncone ning Gombong. Gombong. Oh, Wah. apa kabar Paijo? Alhamdulillah baik, Mas. Ya Allah. Piye kabare? Duduk, duduk. Oh, nggih nggih nggih. Ngendi kene? Iya. Nggih nggih. Duduk, duduk. Aduh, aku gawa iki, Mas. Gawa oleh-oleh. Apa itu ah? Oleh-oleh. Saya tahu oleh-oleh apa? Nggih, telur mata sapi. Mata sapi ya? Nggih. Bukan matamu. Wah, lah dalah bisa aja nih. Mau kopi? Boleh, boleh. Ini baru 2 hari saya bikin. Ya Allah, tadi ketemu sama tukang ojek, ditipu. Nah, sekarang dikasih kopi wis 2 hari toh, Mas. Apalah. Ya wis Saya apa-apa. Nggih, nggih. Ini loh. Apa? Minum kopi. Oh, iya. Iya. Mas bisa aja. Wis. Ah, duduk sih, Pak. Duduk. Duduk sih. Oh, saya seharusnya Oh. suruh duduk. Oh, nggih, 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 monggo, Bukan monggo. Saya, Monggo, saya kan monggo. pribumi. Oh, Saya iya. tak tahu pun macam ini ya. Oh, maaf lah, ngampurane kita ya. Oh, iya, iya, ngopi, ngopi. Nggih, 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 nggih. Tak minum ya. Iya, iya, silahkan. Alhamdulillah ya Allah. Ah, capek ya? Oh, capek. Oh, itu kacamata bisa gerak-gerak gitu ya? Ada batu-batu. Oh, ada batu-batu. Iya, saya seperti lobos seperti Iya, iya, ini iya. jalan loh. Jalan ini oh. Ini macam tawa. Iya, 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 iya. Ngomong-ngomong ada Iya, apa iya. sini oh? Jadi aku sengaja arep silaturahmi ning kene. Oh. Wis suwe karo ketemu sampean ya, nggih. Ya, iya iya. Jadi kangen. Nggak apa-apa lah. Nggih. Sekali-kali oh, yuk sini mampir ya. Nggih, nggih. Sudah 5 tahun tak ketemu kita. Heeh. Nah, ya wah, ngopi ya. Nah, ngopi. Kaya wong sugih wae ya ngopine. Jadi gini loh kok. Aku pas mau kesini ditipu sama tukang ojek, Mas. Bayar 50.000, cuma 3 meter 50.000. Welah dalah, kemplung wong itu. Welah dalah, kok malah ketawa sih? Kok sendiri kenal? Kenal. Oh, sapa arane, Mas? Kalau nggak salah itu nama siapa ya? Naik motor Jupiter. Ya. Jupiter ya. Nggih, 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 nggih. Badlun, Badlun. Ya Allah, Badlun. Itu tadi ngerjain saya, Mas. Oh? Nggih. Ngerjain wah, saya 50.000. Orang sialan harus mesti panggil saya sini hadap saya. Macam mana tuh orang? Mending di bawah sini. Wah. Oh, kurang ajar itu orang, Mas. Saya mau panggil suruh anak saya lah. Ya udahlah. Saya ya. Dipercepat, Mas. Ya wes. Nggih. Oh, sini, sini lu orang sini sebentar. Oh. Saya ada tuh. Itu tukang ojek suruh sini ya. Tukang ojek yang di mana kok? Pengkolan yang motor Jupiter, Jupiter itu. Oh, yang motor Jupiter yang gendut, yang iya, ada iya, bewoknya. Iya, iya, itu nama siapa? Badlun, Badlun. Oh, Badlun. iya. Iya. Tadi sudah nipu saya tuh, Mas. Badlun. Nipu apa, Mas? Nipu tadi masa 3 meter bayarnya 50.000. Sudah. Dalah. Orang suruh sini orang dia tukang ojek hadap saya mau ngomong dia. Oh, saya siap, mau kok, siap. Oh iya, silakan loh. Oh, kok. Iya, silakan. Wah, pusing saya. Duh, aing kumaha ieu nyangkeun mah aing sieun di dinya mah. Mana sok aya gogodan cenah ge. Kumaha ieu nya? Aing geus kagol ngaheueuhkeun deui tadi di titah ku si engkok. Ih, da eta jelema tah. Eta. Woi. Woi, come on. Tadi ge? Naon? Tadi ge. Aing. Aing anjing da Junet. Tadi geraan. Aing anjing. Anter aing yuk. Ka mana? Ngagrohkeun tukang ojek. Saha? Tukang ojek nu gendut teh nu bewok. Ih, sieun aing geus eta mah. Naon sih? Bewokna. Dong cucuk. Aing geus kagol dititah tadi ku Kostiau. Aing duitan eueuh. Geus engke kumaha engke eta mah. Ah, geus saya berarti lah aing teh nyaho. Ayo. Wah, itu ayo lah. Gilaan. Geus geura aja bae. Ya bae. Ih, geus giraan. Geus engke aya. Mantap lah aing, urang gocap lumayan ditempel pemajikan langsung nangkot dia mah. Huh, resep aing mun gambarna Soeharto jeung Muhammad Hatta mah kieu lah. Huh. Langsung cocok kieu mah. Mang. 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 Wih. Mang, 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 mang bae ditu tadi. Digrokeun, Mang, digrokeun. Grok saha? Kotio. Tadi deketan. Ngomong lu aja ke dia. Halangan heula teh jenggot na tah, make eta aja sieun. Naonna? Jenggot. Ih, aing ka dieu, henteu aing geus bager ka dieu tah, menang duit aing tah. Aing naon? Digrokeun. Digrokeun mah. Grokeun ku saha? Ku kue tiaw. Kue tiaw. Ko tiaw. Oh, ko tiaw ngomong nu bener mantak ge. Teu bisa aing mah bahasa Cina mah. Tadi tah harus ngomong na ka dieu. Ih, aing. Atuh coba kita jenggotna aja seukeut amat. Ih, pan karakter. Geus geura ka ditu digrokeun. Oh, geus kieu bae. Baru jeung aing yuk. Oh, ayo, ayo, ayo. Gila ih, aing. Ayo lempang. Motor ketinggalan. Geus deket 3 meter ya, ayo ah. Kok jadi gitu kok? Oh, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kok? Ya? Oh, sini lu orang. Oh, ini. Oh, ini ya. Ini oh. Ini orangnya. Wah, lu orang macam. Duduk hotel. Ya, duduk dulu ah. Alah, jalan. Lalu orang duduk situ ah, tak usah sini ah. Sudah duduk situ ah. Ya kok. Ah. Ah, lu orang tadi ini teman saya dari Jawa, lu orang ngojek dari sana 50.000 ah, gocap ah. Oh, ini teman-teman kau teh. Oh, iya. Macam mana ini, lain kali tak boleh gitu loh. Ini macam ini teman saya dari jauh-jauh sana Jawa sini. Lu orang lu tipu-tipu 50.000 ah. Masa jarak 3 meter dikasih 50.000? Ya, namanya juga tukang ojek, Mas. Nggak ya, tahu. Sudah. Ya, sudah. Sekarang lu orang ngobrol lah ya. Iya. Saya mau bikin kopi dulu lah buat lulu orang ah. Hah? Macam mana? Cocok kok, cocok. Ya sudah ya. Ya. Sini duduk ah. Ya. Orang berempat lah, saya mau sana dulu ya. Ya. Sudah ya, saya tinggal dulu. Siap. Saya bikin kopi dulu ah. Kok, Ya, kok. sudah. Ya. Pak, gulanya jangan manis-manis. Oh iya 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 iya. Lalu orang mau pakai bikin susu. apa? Susu ah. Susu, susu. Ini Susu. susu peras apa susu pencet? Susu peras. Susu peras. Oh, iya. Mau minum lagi? Sudah ada, Pak. Ah, sudah. Oke. Ya wes. Ya, sudah ya, tunggu ya. Ya kok. Oh, si Mas saudaranya si ini ya? Oh. Saudara apa teman? Konco. Temen-temen. Oh, temen. Nggih, konco. Aku konco kok. Saya udah pikir udah jorok aja konco ya. Kenalin dong. Ah. Namanya siapa, Mas? Aku Pak Ijo, Mas. Oh, Pak Ijo. Asal Gombong. Asal Gombong. Nggih. Kalau Gombong itu di sini enak, cocol, pakai semur-semur daging kebo. Oh, itu gemblong, Mas. Oh iya, gemblong. Sini namanya gemblong sama. Lah di ning Jawa mah beda loh, Mas. Namanya apa? Uli. Uli. Nggih. Kalau uli di Tanah Abang tuh. Apa? Tukang ngangkutin barang. Kuli. Oh. Ya, Kuli. ngedan sampean. Bercanda, Mas, bercanda. Sampean arane sapa? Aku Badrun. Oh, Badrun. Pakai BH. Jadi Badrun gitu ya. Bisa wae wonge ya. Mesuri. Ya, sini si Mas kesini sendirian. Sendiri. Oh. Listrik ditinggal di Gombong. Oh, udah punya istri? Udah. Oh, kirain belum. Wis, Mas. Oke. Tampangnya kayak belum punya istri gitu. Jadi masih muda. Iya, sedikit lah setengah tua. Bisa wae ya. Istri barunya gimana, Mas? Wah, istriku rajin, Mas. Maksudnya? Yo ke pasar dhewe, ke kebun dhewe, apa-apa dhewean bae, Mas. Budak Jawa beukian. Kikituan bae ka kebun ge nya. Tengok mana teh? Kebun. Oh. Kebun dewe. Mas, bentar, Mas. Maksudnya sampean orang ngerti? Ih, yang ya dewean kan? Ya dewe. Iya, emang apa dewean? Dewe itu ya sendiri. Jadi oh. Ke pasar sendiri, ke kebun sendiri. Oh, kebun sendiri. Ya iya. Kirain saya mah begini. Astagfirullahaladzim ya. Bukan lah, Mas, ngarang aja, Mas. Oh iya, berarti yang salah paham itu kita, makanya kita harus belajar bahasa Jawa. Bahasa semuanya gitu. Iya iya, Mas. Oh, kudu kaya ngono. Aduh, nggak bisa lama-lama nih, Mas. Oh, arep ning ngendi, Mas? Soalnya istri lagi nungguin. Oh gitu. Biasalah dewean. Tahu kan? Iya, iya, Mas. Dia juga pengen ya, Mas. Salah, Mas. Oke, nggih. Ya, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, Mas. Jalan ya, yuk. Oi, Mang. Kumaha ieu? Kumaha ieu? Hah? Angke aja geus ketemu urusan, nak. Oke. Geus ih, dari yang ngeribetan wae ge. Ah. Sial di bae mah. Mas, Mas, Mas. Hati-hati, Mas. Di jalan, Mas ya. Hati-hati, Mas. Mas, jangan lupa dewean. Iso wae sampean, Mas. Aduh. Duitku ora dibalikin yo. Woi. Woi.